Ari mana mah? Ari saya sok untuan teh. Boro-boro ka meuli sia teh. Bau saya teh soalnya. Gitu bau. Assalamualaikum. Cek. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ganeng. Udah sari. Sarua teh nyaho atuh da, sugan teh budak teu sare. Aja. Suganan atuh nitah dieu ke atuh. Rung ka dieung ke. Siapa? Geus rung kanu ku si Siti. Beli ah. Jual ieu. Lieur. Masih anak lieur. Mabok nih. Aisyah ngamuk, Cek. Nong nyengir wae nek nawarkeun kipas. Bawa duit. Ajang mayar utang itu isuk dek setor. Wah. Dek setor ka bank keliling itu geus ditagih. Tulungan atuh. Angka urang atuh. Bawa duit. Atuh ieu teh kagoglas Cek bae urang mah 1 juta wae ya duitan. Aku urut 1 juta. Ih Cek, da itu meulina ge. Kita mikiran ongkos 1 juta teh. Plus we bae 1 juta geus. Wah, sarua yang mayar Cek, lamun Ece meuli kipas ieu, Ece ke diajak jalan-jalan di dieu. bisa. Bisa. Kumaha? Engke ku Ece colokeun ieuna tah nya kaja ulah kana irung. Colokeun. Ke Ece diajak jalan-jalan di dieu. Ece nempo we ka dieu insyaallah engke Ece muter. Otakna. Zar, di jero ieu dia dateng meunah ngobrol nangtungna. Oh, tuh tidak tadi subuhan kek, naon kek dahareun subuhan. Dihanap lah. Tong liuk di dieu dihanap we dihanap. Ece mi ulah dia didinya. Eurin. Ampun, baiklah mara dibeli kipas ieu. Sok buru. Mau nyuguhan cai. Moal ah, aya minuman nyoko tuh sorangan. Yo iya tuh sok. Ieu dijamin Cek lamun umpamana Ece dibeli ieu nya. Ece bakal dibawa jalan-jalan di dieu. Terus Oke ku Ece palong ieu. Oke tuturkeun panon bakal jalan-jalan. Bakal engke saya di mana gitu Ece teh. Wayahna gitu ieu beli tulungan jang setor. Dua tuh Cek. bawa duit Da bager Ece mah cenah aya beja Ece teh da loba duit cenah seueuh. Aya beja yang ditransfer cenah pira 1 juta. loba ditransfer musna karung numpuk. Heeh wayahna atuh beuli ieu jang setor. Bae ieu rek dibeli man ieu ku ibi beli deui nya. Sarua jang setor. Aing mah datang kana lieur deui. Lain ari kamari batur riweuh bantuan. Ece kebagian teu? Tuh sih tuh apal-apal acan. Kamari teh nelepon cenah. Beja cenah batur teh sing pada ngararomong cenah. Si Isabel lobaan di itu teh rek nyarok bantuan cenah. Cenah isuk cenah cairna isuk cenah. Oh, atuh penican. Heeh ieu ge tah ieu ayeuna bae minta 1,5 juta weh ayeuna mah. Oh, Isuk lamun menang bantuan rek dibayar. bayar rek 2 juta ge rek dicokot teh. Ieu 3 juta.
Mau terjadi hari itu mah. Hari itu eling atau itu? Liur. Kita meuli kipas urut 1 juta. Kenapa abah bisa jalan-jalan atau kipas lagi? Bisa jalan-jalan soalnya iya na muter, abi nama tetap cicing atuh. Nah otak mana ge sarua nggak lo muter? Betul liur. Orang bingung, udah dibeli mah. Iya beli, iya rek dibalik abi. Enggak, ini nawarkan kipas lah kita beli kasur. Nyawa orangnya imah gak dijual. Berat tuh enak mah. Mau aja, mau merah cai? Moal. Mau makanan? Moal. Tetep boga bahan keunana tuh. Balik atuh ah eng. Iya tuh bawa ya Jug. Oh, akurat ya yang duit ini. Balik kau, waalaikumsalam. Assalamualaikum. Datang. Lah, pararuguh nawarkan kipas urut harga 1 juta. Nya ukur lieur urang oge. Sesampaian pinuh terarantui ku baju. Wah, nu meuli. Ieu. Kumahanya boga tetangga teh garelo. Ya, Ieu, saha? abe. Aya naon, Cak? Dia aja. Hadir hajeran di dia. Aya naon aja teh ka dieu teh? Aya hudut. Nah, Main. Nuhunnya yang nggak senubuhan cai. Cai nai bersedik deui. Suganan ya kipas gitu. sabaraha ceuk kok nawarkeun kipas usum kieu atuh. Isi hareudang ieu. Kipas dieu dikit-dikit. Ini isi hareudang di ngodas ya. Alus. Ya sabaraha ya kipas dan ngusapan wae pilih Dijual goceng. 1 juta, itu di murah marai dijual 1 juta. Naon mah kok yang 1 juta dan geus butut ning ieu. Lah mau bengah masih jioge. Nya ta ieu teh duit mah di laluar ceuk teh. Marere lagi kitu marere wae. Mas itu hiji deh baik. Asal ieu teh kenang-kenangan. Ada ngaranna kayak geuningan. Si orang. Coba-coba zaman umur. Santoe bapak masih sih. Santoe mah masih. Di ngecakan kurang. Soal kurang menang ke masih hiji. Maya mana kain. Kain. Saya ngomong hiji jadi kamu suka. Ya teh Alus, jadi mah alus, hedek bae waktu urang rek dibeli. Cuman urang rek nagih heula. Semua ke bawah duit aja. Mah ada urang teh boga duit da eueuh anu ieu eueuh nu Noel ayeuna mah. Jadi teu boga duit, nagih heula urang mah ka ditu. Oh ceklan deh, kurang ayo aturan lagi babarangan. Moal dudelanya. Oh beki. Tong udah diparinteun deui ku urang dek nagih heula hayu atuh. Ari maneh urat tereret Oh, bae itu, pasti itu. gajah. Nyatu sih eta ke peceklik ieu mah. Coba PPKN aya atuh sia teh bisa yang gawe. Ada sih ada ka mana ka mau? Ya mikiran resiko dapur. Ya hayam sentuh nyatu deh.
Lumayan iya nog. Engke dahar. Kamal, siapa mana? Sabel. Sabel. Bella. Kunaon ari mana? Kalah nukangan ka urang, mana makot geus ngarti disampurkeun ku urang teh. Arti naon atuh? Urang teh dek meuli kipas. Dek lagi heula ka maneh. Teu boga duit ayeuna mah urang teh lieur.